Wah. Dulu itu si horeng opat satria bieu teh geuningan Sang Hyang Jagat Netra kasumpingan ieu opat satria. Ieu nepi karampag ieu pendekar di mana ieu? Hah? Mun anjeun percaya ngaran kaula Sang Hyang Nurbanyu. Wih. Sang Hyang. Dasar wajeng aing. Kaula Sang Hyang Nurbayu. Kaula Sang Hyang Nurgeni. Kaula Sang Hyang Nurbumi. Dulu itu ieu Sang Hyang nepi kacing paru cenghis. Kawasuung jadi. Dek naon dek neangan gawe ente dek ngahiji jeung wing. Hah? Hayu urang koalisi jeung urang. Hancurkeun ieu dunya raja-raja urang cenah taralu kabeh. Hah? Buta. Iya. Kaula lain dek babarengan ngahiji jeung anjeun, tapi rek ngusir anjeun ti ieu tempat. Sabab anjeun ieu nagara di jero nagara. Sabaraha raja anu korban anu ngirim upeti ungah bulan ungah tahun. Iya kaula rubah kanang tuh ke nasib sok urang perang giri gamana perang toya gamana. Giri gamana perang sabda saling gunung. Toya gamana perang sabda saling segara. Nem pada jiroka permana anak menak tunggal anak menak. Urang pada nyekel sabuk bilang tatu aduh telu ampar tiga. Wani ieu mangkelu. Nate ningali awak ngaing sakieu gedena. Sanajan gede anjeun, tapi ku ngahijina sararea sarua jeung anjeun gede. Moal teu ngeunah ieu ngarora keneh mangkeluk moal teu rarangu we tulangna. Tangtos keur meujeunna enak atuh. Keur meujeunna enang. Keur meujeunna rumangu mangkaning aing teh kanibal delebeuki daging jelema teh. Sok gerahakan. Gerahakan anu ngaran Sang Hyang Nurbanyu Nurgeni Nurbayu Nurbumi. Sok sia Nur Saad. Ku aing dihakan ayeuna keneh ge mumuluk deuleu ieu isuk-isuk ieu aing ngakan daging jelema. Lajeng ieu Sang Hyang Jagat Netra nyalangapkeun bahamna malum denawa jangkung gede sihung rangeteng kalayan ngagunakeun aji gentrasewu ieu opat satria kasedot kana bahamna nyaeta digayem dugi kacing darorok dok tulang-tulangna awas siap baik. Dulu itu
Cihore opat Satria bieu teh geuningan si Semar ieu meureun ku aing asa diadonan deui dihijikeun deui digayem teh beu pinter ta si eta tapi yakin geuningan ngan ukur kari wujudna ieu bangkena wah sia ku aing dipais welo si eta tu aing lapar deui we ah pasti atuh wah aing mah datan nirata ngademen sampurasun saha datan nirata ngademen ewo pakuling ngandrana Cahaya ngaran kaulah Sang Hyang Dewa Nur Cahya. Ye. Naonana anu opat bieu panserna. Dulu itu si eta si Semar hebat. Anjeun teh panserna nu opat bieu. Nyaan dulu hebat mar maneh hese di akalanana hese di eneuk-eneukna ai kitu hedek naon maneh urang jogo jeung aing musik ulamani ngagugahkeun macan turu sia sidik aing keur teu naon-naon der dieleketek duh kaduhung aing ngaganggu si eta tah. Kaduhung Ampun teh nya tadina pangna diganggu teh supaya modar supaya ulah ngaganggu aing peke cu geuning mati. Hese dieleketekna si Semar mah duh kudu kunaon nya elehna si Semar. Aing ada teu ngarti si eta mah diala ti gigir ti hareup ti tukang ti luhur ti anap teh sayaga. Kabeh awakna teh dikulilingku rahmat pitulung Pangeran Wungku da eta dikirna terus-terusan padkuruloha dikron kasiro teh aing ge nyaho dikir nu teu aya wates wangeunna saban kiceup saban angse saban deret ka kenca jeung ka katuhu teu leh eling aing apa Semar kana janji anjeunna sapanjang manusia cicing dina jalur anjeunna 5.000 malaikat dek ngaping maneh. Aing janji kitu baheula kokolot aing teh ila angin ka jalma iman takwa moal kuat ngagangguna. Aduh, tapi panasaran ayeuna coba urang jogo sok. Aing dek balik deui kana wujud aing. Lajeng ieu Dewa Nur Cahya lebet deui kana wujud Semar Badraya. Tu geuningnya si eta mah. Sok jeung wujud dia mah nikmat dirasa. Sok euy. Urang jogo teh jeung aing ari nya mah sia. Jurig sakti setan kumawasa. Moal leuwih mulya tibatan manusia sia. Aingnya sapanjang dunya ngadeg sia bakal terus ngagoda. Di dieu hartina pada jayana teh. Sakapeung aing sok eleh, sakapeung sia. Tapi sia nu pangpaneurina eleh. Wah eta. Dewek mah sababoga deuleu.